Pamirsa, Gusti nyiptakeun alam dunya sareng kaendahanana. Tapi aya nu langkung endah saha Kang Det? Gusti Yesus. Eta judul laguna naon? Gusti Yesus nu endah. Waduh, pamirsa kumaha ieu lagu urang taroskeun ka Kang Det? Kumaha ceritakeun naon ieu lagu teh? Nah, isi laguna teh Gusti Yesus nyiptakeun alam sakitu indahna. Sakitu endahna. Tapi langkung endah deui asih Gusti Yesus. Alah pamirsa, model kumaha ieu video klipna? Ieu urang sami we tingali. Rung. Ah. Gusti Yesus nu endah sajagat raya, Putra Allah nu lungsur jadi manusia, nu disembah diasih ku sadayana. Gusti Yesus eta teh Raja nu mulia. Naon rupi damelna di alam dunia, ramah nu disawarga pasti ngamakbul, panggoda iblis nusalamina bengis, tunduk takluk tedaya serabongkokan. Endah na kebon dihias ka kembangan, luas na gunung ditinggal ka tebihan, melengkung endah asih na Gusti Yesus. Tumanina ngagumbirakan, ngebrak na bulan, nyangan tipeti, endang na bentang, baranang di langit, melangkung endang, caang na Gusti Yesus, anu sumirat, nyaangan jagat raya. Gusti Yesus nu endah sajagat raya, Putra Allah nu lungsur jadi manusia, nu disembah diasih ku sadayana. Gusti Yesus eta teh Raja nu mulia. Naon rupi damelna di alam dunia, ramah nu disawarga pasti ngamakbul, panggoda iblis nusalamina bengis, tunduk takluk tedaya serabongkokan. Endah na kebon dihias ka kembangan, wahas na gunung ditinggal ka tebihan, melengkung endah asih na Gusti Yesus. Endah tumanina ngagumbirakan, ngebrak na bulan, nyangan tipeti, endah na bentang, baranang di langit, melangkung endah caang na Gusti Yesus, anu sumirat nyaangan jagat raya. Endah na dihias ka kembangan, wahas na gunung ditinggal ka tebihan, melengkung endah asih na Gusti Yesus. Nu endah tumanina ngagumbirakan, ngebrak na bulan, nyangan tipeti, endah na bentang, baranang di langit, Gusti Yesus, anu sumirat nyaangan jagat raya.